kampung Ateh, Neng. Oh ini kampung Ate, sejuk ya udaranya. Iya, sesejuk saat memandang kamu. Ayo kita lanjut. Si Hanyat itu. Hanyat? Sum. Aneh kemana wae? Si emak. Si emak kunaon, Sum? Si mate kagegeloan sia, gara-gara ditinggalkan ku maneh. Hah? Si mate nenengan maneh, kaditu kadieu nepi ka pohodahan. Tiap-tiap tukang ojek ditanyakeun, moal musola diwawarkeun. Saha bae cenah nu mendakan budak masih Hanyat. Bokolorna, bawa salempakna. Enggal-enggal cenah hubungi emak, kitu cenah pokna teh sia. Beuh, eta si emak nepi ka kituna. Aneh deui make jeung kabur sagala. Aduh, sugan teh moal riweuh kieu. Ya, eta we saha? Maneh mah yang nyaho wae. Maneh boga pelet naon? Balik ngawa awewe gulis. Hayang maneh peletna. Hayang atuh urang di kanjaran kan yang Elsa. Sok turutan urang. Ere-ere daun pare. Ere-ere daun pare. Melak kacang disolokan. Melak kacang disolokan. Awewe tedek sare. Awewe tedek sare. Titik-titik lok-lokan. Titik-titik lok-lokan. Tah sakitu. Titik-titikna naon? Tah eta teh maneh kudu bisa ngeusian. Mun maneh bisa ngeusian titik-titik eta, dijamin awewe kumaha ge memerik sia ka maneh. Oh gitu. Pokona mah maneh kudu bisa ngeusian titik-titik eta kakara pelet eta hanrap. Oh. Gimana aja dicari kontrakan teh? Jadi dong, ayo kita berangkat. Sum, ya orang balik lah ya. Ngerti sama sekali Ayu sama si Hanyat bisa nepi ka menangkeun awewe kitu. Tapi Ayu teh hariwang harus dibere peletna. Duh, bosan kieu ayo masih teh sama sepi. Sujang! Ma. Sujang! Sujang! Mana temen ini pika hariwangan? Emak! Emak teh geus ka ditu ka dieu neneangan maneh. Kalerik kidul geus dijuk-juk. Kulon wetan didatangan, tapi anu jadi anak teu aya laratanana. Duh, Sujang. Mak, ieu ujang malin eta, Mak. Kembali atuh Sujang. Emak teh sedih campur bunga. Maneh balik mawa pipa majikanon. Bahkan tingku bunga ya teh Ujang emak teh. Main kitu, Mak. Tong hariwang Sujang keur beaya kawin mah. Apan boga warisan ti bapa maneh. Tuh urang jual nusa keur beaya kawin maneh mah. Maaf Bu, tapi saya belum. Tenang we Neng mah tenang. Tenang we Neng mah tenang. Kumaha dihajatkeun hayang nabeuh naon, hayang sabaraha poe sabaraha peuting. Tuh emak mah tanah saincak-incak. Aduh, kumaha si Mama jadi salah paham kieu. Sujang, bawa atuh ka jero pipa majikaneun teh. Ya, Mak. Ujang balik si Mama ngadon salah paham. Hayu Neng calon minantu emak, urang ka imah emak. Di imah mama sagala aya geus hayu. Ini gimana? Aing mah kumaha si Mama jadi salah paham kieu. Maaf Bu, saya datang ke sini itu. Tong panggil ibu, panggil aja emak. Iya, Mama saya datang ke sini. Udah wios Neng teu nanaon, emak geus ngarti. Jamana ayeuna mah awewe nyamper-nyamperkeun we lalaki, kata mah si Ajat mah sok dicampurkeun we ku awewe. Aduh, kenapa jadi kayak gini? Mak. Kieu sebenarnya mah ku Ujang teu jelaskeun. Tenang Ujang, mangge ngarti, mana teh yang tatabeuhan.
Urang nelpon kasih jorelat bibi maneh. Sinana sebenarnya duit anu gede, besina sakalian tanah anu longsor teh urang jual. Puntaheun kamari aing ngegane guna Elsa. Bro leungeunna lemes teu. Ambuan kieu bro. Gila mana euy, kuat jadi playboy kieu. Aing gitu loh. Kuman. Boga pelet naon man mana bisa kitu. Di aing mah segala aya pelet kukumaha oge. Enggak, kurang benta yuk ah, peletna kasih uman. Heeh aing ge boga gebetan euy. Tenang ku aing di barele dua anak. Asik aing bisa payuk awewe. Tah ayeuna mah tuturkeun aing hayo. Nah, onetanya nu titik-titikna. Ieu nguseup aja. Nguseup ya. Gitu loh. Agaya man. Oke guys, jalan-jalan kita hari ini mancing. Kat jadi andelin kitu man. Sia teu balik aing ieu geus beak gaya bisa siang ngamera. Jadi ande ngarahalun gambarna. Oke guys, kita tuturin saya guys. Itu tinggal si Uman. Naon eta budak ka dieu? Lo gaya boga jajar alus. Duh, naon maneh ka dieu deui lagi budakan wae kalah. Pira oge ningali mun disambung pisan euy. Sieun bebal laukna ka gimrangan wae tingali. Kitu sia mari eleh saingan teh. Sia mah kalah mah kana masalah pribadi. Ah sia mah kitu-kitu wae. Aduh, capek sih man. Bro kita cukup sampai di sini guys. Aduh, si Neng Elda ini ke mana nya? Jadi aya nama euy sedikit pintar. Halus nama mawa gantar. Ah eta mah licik atuh euy. Juga aing atuh tangan kosong. Boro-boro itu tinggal juga si Hanyat. Duh, naraon makhluk ka dari deh. Halo Hanyat. Marek naraon sia ka dari. Pajarkeun mana boga awewe anyar euy. Ah, nyoti saha maneh. Urang pun kamari nampo Hanyat. Ah, maneh ketinggalian meureun. Tong sok loba ngomong awewena kenalkeun sok-sok ka aing ah. Ngadaekeun atuh ka maneh mah kayak papu. Aing tong dianggap remeh. Aing geus ngabuktikeun pelet si Uman. Aing tegas meunang tilu awewe teh akibat pelet si ieu. Aing ge kemarin nepi ka ditutur-tutur ku embe. Wah, nyerah naon maneh. Aing mah gampang arek awewe kumaha oge. Sarinit ka itu ah, aing keur parusing ge teh aduh. Ngusir sia ka aing. Aing masieun ku abah gede oge. Ih, kalah nang tang si Uman. Aing mah kieu oge can pernah eleh gelut. Bener man maneh can perang eleh dulu. Acan da aing mah suka buru wae gelut mah. Ih, sia yang diteke ku aing. Sok saparing aing lah. Aduh eta si Uman ngadon beuki ngalunjak. Sok buru lamun teu wani, aing rek balik yeuh, balik. Yuk, balik. Naon mi, ini si Uman? Tah lamun Neng geus ngarumah tangga jeung si Hanjat, Neng teh cicingna di dieu. Tapi kan mak, aku udah nahan jadi Tong loba tapi jeung mak mah. ya susah deh. Hayu gerak tingali ka ditu imah manu anyar. Tuh, samarukan mata lain jelema beunghar kitu. Ayeuna mah sok we calikelannya Neng di dieu. Kayak mah nyana gelat cai ka jero. Mak, aku boleh nggak lihat bunga? Nya sok we, da ge bakal jadi milik Neng kabeh oge ieu teh. Duh, si Anjat kemana ya? Kok aku jadi tersesat di sini? Karena aku kesini mau cari kontrakan, kenapa malah mau dinikahin? Manois. Itu anak siapa? Neng Angel, kebeneran ka dieu. Madek aya tanyakeun ka Neng teh. Ulu si emak mau gaya kitu. Reka mana mak? Ka dia gerasa kedeung Neng Angel. Rek naon sih mak? Si Hanjat teh geus balik sia Neng Angel. Ira mak. Bieu. Apa teu baliknya jeung saha? Jeung saha kitu mak?
jeung pimpinan tuan emak Neng Angel. Kieu sia Neng Angel budakna teh. Ulu, alhamdulillah atuh mak. Heeh, matak madang dan kieu teh. Cek Neng Angel, alus teu. Emak penampilan kieu keur engke ngadamping si Hanjat. Alus mah keren. Cik, kira-kira cek Neng Angel penting sabaraha ieu? Genep satengah mak. Hah? Nah, ngan genep setengah Neng Angel. Sabab emak teu make bulu mata. Oh nya engke mah make atuh Neng Angel. Pokona mama dek meuli anu bulu mata nu pang mahalna. Gaya si emak euy. Neng Angel daguan heulanya sakedeung. Emak dek ngumumkeun yen anak emak si Hanjat geus balik bari mawa pi pamajikaneun. Oke mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman Kapala Wargi sadayana. Alhamdulillah anak simkuring teh si Hanjat tos mulang deui ka bumi bari jeung mawa pi pamajikaneun. Hatur nuhun Kapala Wargi sadayana anu tos ngiring partisipasina. Sareng sakalian simkuring ngulem Kapala Wargi sadayana. Kangge engke dongkap dina waktosna yen simkuring teh bade hajat 7 poe 7 peuting nyaeta nikahkeun budak simkuring si Hanjat. Ngan simkuring papadon ti ayeuna kangge Kapala Wargi simkuring teu nampi amplop kosong jeung teu nampi kolektif. Mung sakitu pengumuman ti simkuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh gawat nih si emak pakai ngomongin segala. Kumaha Neng Angel pengumuman emak bieu alus henteu? Heboh pisan mah halus. Saheula atuh emak gitu loh. Neng Angel, engke dina waktuna Neng Angel jadi pagar ayunya. Oh nyari gitu mama. Abi rekaten si teh Elsa heula. Apan lain keur marahan Neng Angel teh? Teu jadi ah mah batur. Hejik atuh. Ayeuna mah kari ngabejaan si Jorelat. Pesen idangan. Jeung nyieun ondangan. Beres lah. Kamu lagi ngapain di sini? Gimana ini mau udah ngumumin. Iya juga udah denger. Lebih baik kita jujur aja sama emak. Sujang, mana geus ti marana? Jalan-jalan mak. Tah kitu, pamajikan teh bawa nguriringan lembur. Abe batur arapaleun, yen ieu teh minantu emak. Kieu mak. Ujang rek ngomong sabenerna ka emak. Sok, mana rek ngomong naon ka emak? Nya mana teu percaya ka emak? Najan emak pangaokan sabeula bisa keur ngawinkeun maneh wae mah. Nya mak, percayalah ka emak mah. Nah, atuh maneh Sujang, siga nu ngadeukeun ka emak. Mak, sebenarnya mah ieu teh lain kabogoh Ujang. Ngan ieu Neng Elda panghijing Ujang teh badenean kontrakan. Iya betul Mak, jangan salah paham. Jadi si Neng ieu teh Ya mak, kebenaran Neng Elda teh pendak jeung abi naroskeun Desa Jatisari. Ya kebenaran ku Ujang teh dituduhkeun.